5 menit mungkin. Iya. Telepon si kunyuk coba. Skenario ah. Tuh. Halo, gimana tak? Alah, milik eta mah di urang. Oh, kira itu tungguan yuk, kerja si Upai. Sedeng tungguan. Heeh. Tungguan kedeng. Bentar, Oh, Jang. tungguan. Oh, teh, acisna murag teh. Mana Jang? Oh, nuhun atuh Jang nya. Tah ieu teh, kada Oh, tukar nuhun rese ya, duit teh. Heeh, teh sok. Si teh mun. Murag-murag rese duit teh. Mah, mah. Mangga teh. Nuhun ya Jang. Ya kami. Kunyuk. Naon? Asa-asa teh teh nu bieu nya. Heeh. Asa nu nipu kamari. Oh, bener sih teh. Oh, asli wah geus balik. Ayo udah geuh geuh. Oh, geus euweuh euy. Ah, aing mah keburu euweuh. Emang ngopi euy ah. Sia boganya duitna. Boga kela. Ah, sia. Naon? Tadi murag duit dewek kan. Beli beli kayu.